Nggoning Mapag Milangkala Kota Bandung, Perkumpulan Chef Profesional Indonesia, nyen kreasi siomay raksasa dina ukuran 85 cm. Eta siomay raksasa teh mampu nyangking rekor, sarta kacatet dina original rekor Indonesia atau ORI, minangka siomay anu panggedena. Nggoning Mapag Milangkala Kota Bandung, Perkumpulan Chef Profesional Indonesia, nyen kreasi kaolahan siomay raksasa, dina ukuran 85 cm sarta berat 150 kg. Eta siomay teh mangrupa jieunan anu kadua, satuta siomay panggedena anu munggaran anu ukuranana 2 meter ruksak nalika di jalan. Eta siomay raksasa karya Perkumpulan Chef teh mampu nyangking rekor sarta kacatet dina original rekor Indonesia atau ORI kalawan kategori rekor pribadi. Ketua Pelaksana Eko Adit Yo ngeceskeun prak-prakan nyangking rekor teh dilakonan marang jeung Mapag Milangkala anu ka-208 Kota Bandung. Ari bahan anu dipakekeun nyieun eta siomay teh diantarana 20 kilo lauk tenggiri, 120 kilo tipung tarigu, turta sawatara bahan tambahan liana. Ada kesulitan nggak, Kang, untuk kesulitannya kita dalam membentuk sama ini cara proses pemasakan. Jadi kita butuh waktu lama. Memerlukan berapa lama? Hampir lebih 8 jam dari semua proses. Berarti yang terlibat berapa personil? Hampir 50 orang. Lianti Siomay, pihak Nage nyangking rekor samosa panggedena kolaborasi produk ti India jeung Indonesia. Ari reged anu kapanggih salila prak-prakan nyen eta siomay panggedena teh nyaeta prak-prakan ngabentuk sarta omber ngasakanana. Ari samosa panggedena ukuranana meh 1 meter kalawan berat 30 kilo ngagunakeun bahan tipung tarigu, daging giling, kentang, sarta bumbu rempah khas Arab. Yuana Kurniawan, Bandung TV.